Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Maempat jadi semu anu ngarahuh nyaritana bari merhatikeun kalebah jalma anu rentang-rentang datang lempang gedig. Si Rawing nyelangareret ka tukang ningali kalebah jalma anu keur diperhatikeun ku maempat. Jadi eta anu katelah sungkara teh mah murid kahiji Ki Baranda ti Paguron jagal bayangan teh. Waduh, mah gede gitu lumpangna oge. Duh. Bangun anu hayang geurat tapi ka ieu patempatan mah. Ma empat anu boga warung neuteup ka Si Rawing bari tos nyarita. Wayahna si Sujang meuning ka pipir heula we Sujang ayeuna mah. Lainna naon bisi jadi kapal panjangan da kitu si Sungkara mah mun aya jalma asing nyalin warga ilmu teh tangtu bakal loba tatanya Sujang mate emuh menepikeun ka ningali si Sujang di kukumaha eta ku si Sungkara asok gancang nguliwat cicing heula di pipir Sujang. Yakin wae atuh tu kudu make jeung kukuliwat dan ka pipir sagarupa mah. Hapanan urusan Sungkara mah jeung emak. Hubunganana jeung kuring mah bener teu mah? Keun wae kuring rek tetep we cicing di dieu mah. Malah jadi panasaran ieu. Hayang ngabandungan ka jalma nu sawenang-wenang tina kanana. Mah empat geus teu buru-buru nyarita deui. Sabab Sungkara harita kabru datang. Sungkara ngajanteng nangtung di hareupeun warung. Netep seket ke Mak Empat betus nyarita. Geus disiapkeun. Ha? Geus disiapkeun kewajiban kewajiban biasa. Tilu poe sakali tiap mah. Tak khusus dina poe ieu mah. Lain saukur duit pungkul mah. Tapi sangu anu masih keneh aya sakalian jeung lauk paukna bahankeun ka kuring. Sabab tibalanda bakal ngayakeun riungan di Paguron jagal bayangan. Warung anu sajen oge sarua. 5 poe ieu mah teu cukup ku ngacaukur duit pungkul mah. Duh, kumaha atuh ieu teh Den Sungkara? Rada abot keur emak mah. Engke upami aya nu ka dieu teras rek kadontuang. Tos teu nanaon atuh Aden. Sumuhun eta mah sami we jeung dikoredaskeun dagangan emak teh Aden. Ngeunaan ha eta mah lain urusan kuring mah. Jeung ngadengan geus teu kudu loba carita. Kaeutingan laksanakeun perintah jeung katangtuan Ki Balada Guru Kuring. Ieu kudu atawa teu kudu ngabangkang mun emak masih keneh hayang dagang dina poe isukan mah. Si Rawing dina kayaan masih keneh diuk harita muterkeun badana ka tukang. Diuk di tempatna jadi nying hareup ka lebah Sungkara anu ngajanteng nangtung. Si Rawing neuteup antem ka Sungkara baitus nyarita. Heuh, lur ah. Aduh, rupa-rupa pisan ieu mah. Ulah. Ngagampang kawas kitu, lur. Hapanan ieu si mate. Baki tina dagang teh ngan saeutik teu sabaraha. Ayeuna rek dipenta duitna jeung daganana. Atuh eta mah naon bedana jeung anu ngarampok. Kuring salaku dulu nama empat ye. Pokona mah henteu panuju. Kuayana katangtuan anu bakal ngarugikeun ka empat dulur kuring. Tong sangeunahna atuh lur. Sungkara mulalang ka Si Rawing betus cerita.
Ilaing duna si Mampati teh. Ngerasa teh panuju kana katangtuan anu kudu dicumponan ku si Ma. Saha si Ilaing ha? Saha? Canyau ka dewek sia. Dewek sungkara yang melikah hiji kibaraja kipakuron cegal bayangan. Jelaskan saha si Ilaing. Nya ariku duwai mangawanohkeun diri. Anu katelah makuring teh sirawing tea lur. Kebenaran we datang ka dieu teh hayang anjang sono kana jadi dulur ieu teh. Sungkara kerung paromana jeung rada robah bangun anu ngemuka kaget. Sedengkeun mah empat oge kageuteun sanggeusna sirawing ngawanohkeun diri. Malah bari jeung ngakukeun dulur sagarupa. Sungkara tetep seukeut ka sirawing. Kenutupan kakagetna harita nyarita deui dibarengan ku seuri. Bener, silaing teh sirawing. Dewek geus minengah dengeng aran silaing. Tapi ilaing sabenerna teu kudu pipiluan kana ieu urusan rawing. Sanajan bener ilaing duluna si Mampat, tapi didinya lain warga ilemur. Jadi teu boga hak pikeun mulut campur kana ieu urusan. Sabab dewek memang ngalaksanakeun parentah ti guru dewek Ki Baraja. Pupuhu pakuron anu sakaligus pupuhu ilembur. Nyan teu bisa kitu atuh lur. Kapandan katangtuan anu kudu dicumponan ku Mampat teh. Kabila ngabeuratkeun jeung ngarugikeun deui. Eca masyarakat yang tindakan yang sawenang-wenang atuh ti pupuhu lembur. Jadi wajar mun kuring reka bela anu jadi lulur. Anu ngerasa berat ku aina katang tuan ti pupuhu lembur lur. Sungkara sanajan dina hati leutik mah ngarasa sentar. Da pugu geus minang ngadengeng ngeunaan sirawing jago ngora anu mibanda kamampuan ilmu silat pinunjul. Tapi manehna ngarasa era mun kudu nembong keur rasa kasieun di hareupeun mah empat anu keur ngabandungan kana eta kayaan. Rawing. Mun kitu mah ilaing sarua jeung jangan masalah jeung dewek sia. Dewek moal make kudu jeceurih ku ilaing anu geus boga ngaran di dunya kajawaraan. Nyin masalah jeung dewek sarua jeung boga urusan jeung paguron cagal bayangan dulu. Jadi sanajan ilaing dulurna si Mampat, komo ilaing warga di lemur, ilaing teu boga hak pipiruan kana ieu urusan. Apa nanyaan teu bisa kitu atuh lur. Anu matak kuring kudu panggih jeung Ki Baraja ieu mah. Kudu ngajelaskeun aturan jeung katangtuan pikeun warga anu boga usaha ngabarung. Nya kawila ngabeuratkeun atuh ku aya tindakan kieu teh. Apanan istilah ku pamimpin mah kudu oge adil jeung bijaksana lur. Kudu laur kandungan, lahir aisan, tur lega sampalan. Teuas peureup, lemes usap, pageuh keupeul, lega awur. Teu bisa sawenang-wenang kitu. Lain kana naon demi keur kapentingan sorangan, bener teu? He? Nyiak beureum beungeut sungkara nandakeun kahudang amarahna. Ningali sikep jeung ngadengeng caritaan ti sirawing. Bari nyekelan perah bedogna sungkara muralang ka sirawing terus nyarita. Lewi hade sirawing gantang tinggalkeun ieu patempatan sagula ngajar. Urusan dewek jeung si Mampat lain urusan maneh sirawing. Mun teu ingkah ninggalkeun ieu patempatan, kapaksa dewek bakal ngalakukeun tindakan ka sirawing sia. Rek bisa ini kumaha ari kara. Aduh. Apalan tadi geus diomongkeun ku kuring. Kuring teh kudu panggih jeung Ki Baraja. Kuring kudu ngabejaan aturan jeung katangtuan ti pupuhu lemur. Teu bener ngaburatkeun ka wargana. Kitu tah. Kar kareu. Si kareu aduh. Ampun ku aya aya wae ieu mah ye. Jadah sia. Ilaing benar-benar hayang ditinak mun kitu mah sarawing. Disapaten ku dewek ka peuheung teh sia. Heya!
jelong sawuk rila. Sungkara maju narajang. Bari metakan bedogna ngarah kana beuheungna sirawi. Orokayan urita rajang ku Sungkara teh lain jago biasa. Ngan sakolepat harita cirim sirawi ngacurerat. Antukna sabetan bedogna ngan saukur nyabet tempat kosong. Sabab sirawi cirim lagi sepina tempat. Sawuk hiuk rila, plos. Sungkara gancang ngagilirkeun badana. Katingali sirawing babat tekana cangkeng. Terus karan cekeun beuheung ka kenca katuhu. Nyalsena keran bangun anu lain keur nyingharepan tarung. Tumrapna ka Sungkara puguh we jadi asa dianggap enteng. Ilaing montong loba lelewa sirawing kurang ajar. Ulah nganggap enteng ka dewek sia, murid ka hiji paguron jaga bayangan sia. Ngeken wae, aduh re kumaha kumaha oge. Kumaha kuring we, kareu. Si kareu, si kareu. Panen teu kudu jadi pikiran di dinya tu kareu. Anu kudu dipikiran mah kumaha carana sakar eta bedog teh bisa kena ka anggota badan kuring kareu. Alah, si kareu ieu mah. Sabab mun saukurnya betan tempat kosong mah bisa kena kumaha ari kareu. Ya, ieu mah kareu. Cana sedan, tanah sakula ajar. Rawing, rasakeun sia. Heah. Curela cilung. Sungkara maju dina rajang ngagunakeun jurus anu leuwih hebat. Ngaronjatkeun daya panarajangna. Tapi kangaranan si Rawi ngagunakeun ilmu pancaring bayu. Mangrupa puncakna ilmu pangenting badan. Tangtu we kacepetan gerak panarajangna Sungkara teu mampu ngimbangan kacepetan gerakan si Rawi. Sawuk rila. Heu. Curela pros. Jirim sirawing geus pindah di tempat aya di tukangeun badana lawan Sungkara. Culang cileung leungiteun lawan. Sirawing anu aya di tukangeun badan lawan harita ngagerakeun ramok leungeun katuhuna saterusna dipake nyintreuk cerina Sungkara. Ngajadikeun Sungkara ngakurub kaget. Daun celina asa coplok nyeri anu lain dikieuna. Sak cebredah. Sungkara dampal leungeun kencana nyepengan kana celik kencana anu disintreuk ku Sirawing. Bari tos ngabalikeun badana ka tukang. Piraku ngan sok disintreuk tepikeun ka ngagurubug. Bari ngagurauhan ka nyeri atuh Sukare, Sungkara. Piraku murid ka hiji paguron jaga bayangan FSMR. Duh. Alah, lain murid ka hiji kareu teh. Segera mah murid kabocet murid aja. Aduh ampun. Montong, montong ngomong kemana karab sia. Ulang terusin tarungna si Rawing. Dewek mah make kudu sentar tarung lawanan si lain sia. Nyah sok. Apa dan ari ngomong kemana karab mah. Bungan aturan jeung katangtuan Ki Barada anu karabna kemana karab kitu kareu. Jadi kuring ge kabawakeun terus ka mana karep gitu. Alah kitu deui panarajang kareu. Jadi ka mana karep deui kabuktian cara anu keuna geuningan kana sasaran deui kareu. Setan, ulah ajar. Jaga gahet, bodar jalawing. Hiya! Surewa cilung. Sungkara beuki tambah bedah amarahna. Harita maju deui narajang ngabubat babitkeun bedogna. Narajang ngabagong mogok bakat ku hayang bisa ngasupkeun panarajangna kena kana anggota badan lawan. Harita Sirawing ngarubah cara tarungna. Henteu ngacorela tingkahan panarajang lawan. Tapi pancuh dina tangtunganna ngagunakeun ilmu pancaring bumi. Waktu panarajang lawan datang Sirawing anu geus bisa maca kana tata gerak lawan. Harita ngabendung leungeun katuh lawan anu nyekelan bedog dina lebah. Deket sikuna ku leungeuna anu beulah kenca. Ngajadikeun bedogna lepas dina cekelanana. Sawuk rilap heuk tegas. Meh bareng jeung lepasna bedog, harita leungeun katuhu si Rawi ngahantem kana dadana Sungkara. Heuk jebrot tegas. Sungkara ngagorodahan ka nyeri, bari ngajengkang ka tukang, jengkang kedebut. Sungkara harita rubuh ngabebengkang maring lemah. Dina kayaan sumengirnahan kanyeri,
dadana anu kabeundangan ku panalajang leungeun ka tu Sirawing karasa panas direrab guseuna. Sirawing mancuh dina tangtunganna. Hampura geus kadu, hampuru, teh hampuru hampura. Lain teungeus ka sasama hampuru, aye hampuru kareu aya. Tapi apalan ngabila diri mah jelas kuring teu kudu bisa ngarubuhkeun anu jadi lawan. Bener teu? Sabab mun kuring teu bisa ngarubuhkeun lawan, apanya apalan bisa wae kuring anu bakal cilaka apanya. Sekudang ah. Bila aku murid ka hiji ki balada ngabawangkang kawas kitu kawas budak. Gerakeun atuh eta, kabisa teh kareu. Lain cipoporong ngasihkan heueuh. Sungkara ngoneah hudang bejeng sumenir nahan ka nyeri. Manehna jadi sadar kana kaayaan anu keur dising hareupanana. Sirawing jelas lain taninganana. Sangeusna cengkat nangtung bari ngahegak ka tunapasna. Harita sungkara nyari tadi tujukeun ka Sirawing. Ilaing lancang Sirawing. Wani yeun masalah jeung paguron jagat bayangan sia. Bisa jadi dewek memang lain tandingan maneh. Tapi dekeun sakuna ajar Rawing. Guru dewek ibarada moal cicingeun sia. Dakuan sia. Muntung ka mana-mana sia. Muntung ka mana-mana Rawing. Guru dewek ibarada bakal datang ka dieu sakuna ajar. Rasakeun sia. Kitu ari eleh teh. Nya syukur we ari ibarada arek datang ka dieu mah atuh kareu nya si kareu duh. Eteun pepeuleukeuk ki maju ka was heueuh. Alah, kayak digebro sakali ki dicelebet tah, heueuh kudu celebet deui sagala mah. Apanan eta pisan anu diharepkeun ku kuring supaya bisa ngabejaan ngalingan ki balada anu geus salah dina nangtukeun aturan jeung katangtuan. Puguh kuring moal wae kareka mana-mana ieu teh, kareu alah. Sok lah rek daguan we di dieu. Kadatangan kibar da guru dinya teh sok buruk kitu ka dia. Urang ngadu bako jeung dewek. Ala kareu kareu. Awas ya. Maneh tong di mana-mana Sirawing. Mun heueuh bener hayang panggil jeung kibar da guru dewek, daguan sa guru dewek geus mamel diampun ka jelema kawas maneh Sirawing. Ku julung dredog. Harita sungkara sanajan bari jeung ngarasakeun ka nyeri dina dadana, ngagajeng luncat terus lumpat ninggalkeun eta patempatan. Sirawing geus kitu mah harita terus murudi ka warung nama empat. Saterusna diuk dina bangku anu tadi diukan ku manehna. Meunang sajongjongan mah mah empat masih kana cacan cumarita. Neuteup ka Sirawing bari jeung gogodeg teu latus nyarita. Ari sugan mah masih sujang teh lain Sirawing teh ya. Eleuh ieung. Eta si Sungkara. Si ganu heueuh we bakal bisa ngarubuhkeun Jang Rawing. Eleuh ieung. Ari pete ku sababaraha geprakan langsung rubuh ngabebengkang ka si wawalak teh. Eleuh ieung. Suka jeung panuju mah ningalina oge Jang Rawing. Kan eta we bet kalah kan jadi aya buntutan geuningan. Moal bua ki balanda bakal aya datang ka dieu dibarengan ku murid-muridna bisa ngabayakeun ka si Sujang Sujang. Nyakeun wae mah lah. Puguh memang ngahaja ku kuring teh rek didagoan kitu mah. Aturan jeung katangtuan ti ki balanda teh apanan. Memang sawenang-wenang teh mah, karasa meureun genggup mah. Ma anu ngesangna, ma anu capekna. Untungna digubug gumanehna. Deuh. Eta teh kan sawenang-wenang, ma. Eta mah ngan saukur nguntungkeun keur pihakna sorangan. Jadi sakuruna mah mun kibarada dielingan kitu mah. Kendah kayak urang elingan ku kuring mah. Tapi bahaya Sujang. Puguh eta kibarada teh jago kolot anu geus boga ngaran di dunya kajawaraan mah Sujang. Ala iya. Mah teu miharep mun nepikeun ka Jang Rawing aranna pancilaka. Alah. Nah, teu leuwih hade mun si Sujang geus we ini atuh ala iya. Ulah ngadaguan datangna kibarada atuh Ujang.
Cemikeun mah mahmun si Sujang pinangih jeung bahaya di tanda saku Kibalada Sujang. Ada iya? Ayah, nyakin wae atuh kumaha milik diri kadar awak we ngeunaan harita mah mah. Hapanan anu penting mah awing boga karep jeung pamaksudan anu hade gitu. Hayang ngalempeng ngelingan Kibalada salaku pupuh ieu lembur. Anu geus nangtukeun aturan anu ngarugikeun jeung ngabeuratkeun keluarga wargana anu dagang ngawarung ka was emak kitu. Lebah dinya mah bener emak oge ngarti eureuy yeuh. Memang sakuluna kitu Sujang. Tapi kangaranan urusan jeung Kibalada anu kawilang galak turuh kasungkara murid teh hijina teh sakitu dipercaya jeung dipikanyaahna Sujang. Jadi mun meunang katerangan si Sungkara mahina dirubuhkeun ku Jang Rawing bisa dipastikeun bakal terus ngamuk ka Kibalada teh Sujang. Aduh iya, aduh kumaha atuh Sujang? Alah mah. Tos mampat malah. Cicing we lah. Keun wae ari naon teh hayangeun ngamuk mah mah. Apanan mun bener nepikeun ka kitu? Atuh beki katara salah na Kibalada teh mah. Wanya salaku pupuk ieu lembur. Lain mengayomi ka masyarakat teh, lain ngalakukeun tindakan untuk eucreug. Lain jiwa pamimpin atuh ari harung kampung ka burung nafsu ngumar amarah mah mah. Mun teu bisa ngarobah diri mah apanan? Mending diganti we entong cina jadi pupuk lembur gitu mah. Ih, ari Jang Rawing. Buat meni haripu kitu nyarita teh. Rek saha jalmana atuh Sujang warga ilamur anu wani ngagantikeun Kibalada. Sok aya ya wae si Sujang mah. Ya teh nyaan. Nyaan ieu teh rek didagoan kadatangan Kibalada teh Jang Rawing. Jang tuwe bakal didagoan mah. Apanan ieu mah geus tagok borontok kapalang caramang. Tadi awing geus ngakukeun dulurna emak kitu mah. Jadi kudu nepikeun ka beres ieu urusan teh. Nya da kudu aya anu wani ngageuing atuh mah. Duh nya deuing anu ngawalarung di lembur meureunan sarua meureunan kos emak ngarahu. Masyukur bisa kedahar sapopoe we. Da mah geumeur hayang neuneun. Duh. Tenang tang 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 gempur mah lah. Lantaran geus kapalang ngakukeun dulur emak ieu teh. Anu matak ngurusankeun ieu masalah teh kudu nepikeun ka beres kitu mah. Ya mudah-mudahan we dampakna teh lain keur emak bungkul keur sakabeh warga terutama anu ngawarung. Si Rawing tetap dina sikep jeung pamadeganana rek nungguan kadatanganna Kibalada pupuh paguron jagal bayangan. Sedengkeun Kibalada harita jeung 10 urang muridna keur aya di jero bale anu sok dipake latihan jurus. Kayaan harita para murid paguron anu rata-rata masih keneh ngalora. Malah aya nu masih keneh jajaka dari uksila dihanap. Sedengkeun Kibalada diuk dina korsi anungan aya hiji-hijina di eta rohangan. Kibalada menerkeun paneuteupna ka 10 urang muridna. Anu kakarek leuleuh tina latihan jurus. Telila Kibalada terus nyarita. Ilain sakabeh. Kudu leuwih kiat jeung sumangat dina mangsana latihan jurus. Ilain kabeh salaku murid paguron jagal bayangan. Kudu leuwih hebat ilmu silat. Tibatan murid-murid paguron anu sejen. Paguron urang kudu jadi paguron anu pangonjoyna. Dibandingkeun jeung paguron-paguron anu sejenna. Eta kayaan kudu jadi perhatian ilain sakabeh. Kardi. Nyakseni. Kartos. Kardi ti guru. Kartos. Kabeh ngajawab saur manuk meh bareng. Kibalada neruskeun dicaritanana. Dewek sorangan anu kasebut guru ilain sakabeh. Masih kene terus latihan pikeun ngaroncatkeun kemampuan diri. Sangkan dina mangsana tarung ayunan anu lawan. Henteu nepikeun ka ngarandapan kasoran ieu jajalten. Sakumaha nu geus dicaritakeun ku dewek? Ka ilain sakabeh. Dina satiap dewek tarung teu weh aya
dina kaunggulan. Di antara murid-murid dewe kakarek sesungkara rupang ojoina. Eta kayaan lain dipake sirik, tapi kudu cari pangtorong karena sumanget sangkan silaing sakabeh bisa seperti sesungkara. Yang sini ki guru. Para murid ngahaminan saurumanu. Dina kayaan kerkitu, datang harita sungkara. Barang datang langsung we sungkara harita nyaita keungeunan kajadian anu karandapan kumanehna. Waktu sungkara datang ka warung nama 4 kalah ka terus jadi paloba-loba carita jeung si Rawing. Malah nepikeun ka tarungna. Pungkasan tina tarung sungkara rubuh ere jajaten ku si Rawing. Pikeun kibar dala kawilang kagetin oge sabab sana jantacan kung si Pangih jeng si Rawing tapi ari kana ngaran nama geus mindengadenge sungkara harita mungkas caritanana. Tak itu kejadian teh ki guru, eta si Rawing teh bener-bener kurang ajar ki guru. Wali nyalahkeun kana aturan katangtuan ti ki guru sabab malah waktu dicaritakeun ka manehna ki guru teh bakal ngelakukeun tindakan sabab maehna geus wani nyieun masalah jeung paguron jagal bayangan. Eta si Rawing teh ngahampasna keran ka ki guru. Pokna teh sok cina datang ka dieu cenah ki balada teh. Anu geus nangtukeun aturan anu ngabeuratkeun jeung ngarugikeun pikeun warga pangeusi Ipil Muran. Kuring marek sentar anu hareupan jeung ki balada. Cuma gopisan eta si Rawing teh ki guru. Paroman beungeut ti balada harita langsung nyiak beureum. Neuteup seukeut ka sungkara bari tos nyarita. Jadi si Rawing teh duluna si Mampat. Kurang ajar. Dewek sanajan cangkung si Panggih jeung mangkeluk anu ngaran si Rawing. Tapi kana ngaran mah geus mindengah téngé euy. Nuteun peja mah eta si Rawing teh memang boga kamampuan ilmu silat anu punjul. Tapi kangaranan wani yeun masalah jeung dewek. Eta mangkeluk anu ngaran si Rawing. Moal matak make kudu sentar pikeun dewek masukara. Anu matak langsung ka ditu we. Nya da ieu mah jelas ki guru teh anu kudu ngalakukeun tindakan. Ngarah maehna we kabuka matana saha ki guru sabenerna kitu. Nyata puhu paguron anu sakaligus salaku pupu ieu lembur kitu ki. Geus mentol loba carita ilama. Kailaing sakabeh tuturkeun dewek. Urang datangan mangkeluk anu ngaran si Rawing teh. Anu geus teu ngahargaan ka paguron urang. Khususna ka dewek. Engke ku ilaing sakabeh padungan saksian kumaha katakek dewek salahku puhu paguron anu bakal mere pangwarah ka si Rawing. Hasok urang. Bredig, urang bredig, urang pulebetkeun lah ayeuna keneh. Urang ajar teh. Ayeuna keneh eta si Rawing teh sungkara. Urang pulebet kuring. Geus kitu mah harita ki balada ngajakan di ini ka sungkara. 10 urang muridna ge harita jadi terus nuturkeun anu jadi guruna. Waktu datang ka warung nama 4 katinggali si Rawing keur guntur ngobrol jeung Mak 4 masih keneh diuk di tempatna. Mampat puguh we jadi geumpeur jeung sieun ningali ki balada datang dibarengan ku para muridna. Harita Mak 4 ngomong laleunan ka si Rawing. Jang Rawing, lain kalahkah ngalangut turutan kitu ujang. Eleuh yeuh tinggal diperhatikeun itu ki balada dibarengan ku para muridna. Kasup si sungkara ge geus datang di ka dieu ujang. Amoeng. Cilaka, cilaka ieu mah sujang. Aluh, kumaha wae atuh ieu teh Jang Rawing? Si Rawing dina sikapna anu tetep tenang harita terus nyarita. Geus minum heula mah. Kudu bakal salempang tenang we mah. Apanan tadi anu ngajakan ributna oge sungkara mah. Kun wae urusan ieu mah urusan awing. Ya urang bagiakeun we kadatanganna mah. Si Rawing harita ngabalikeun badana terus cengkat nangtung. Katingali ki balada nangtung hareupeun atawa ngarendeng jeung sungkara.
Sedang ke 10 orang muridna anu sejena ngajajah di tukangan Ki Baladra. Ningali Sirawing cengkat ngantung. Bari datang nyampurkeun harita Ki Baladra ngaret ka Sungkara bari tos nyarita. Eta mangkulugna nu ngan Sirawing teh. Memang cuma gota koplok teh. Nyala sejeung tenang na keran. Datang nyampurkeun ka dieu. Aja nyahun ka tewek ka Sirawing teh. Hasuk iring mundur Sungkara mundur. Jadi urusan tewek ge mah euy. Sungkara harita mundur ka tukang. Sirawing ngeureunkeun lengkahna dina jarak anu cukup lantaran waktosna seueur.